Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama di vlog kampungan ya. Hari ini kita akan sedikit berpetualang ke salah satu curug yang ada di Desa Borega Indah ya, teman-teman. Oke, terus ikuti. Oke, hari ini kita berpetualang duh bersama kawan-kawan ya. Kita akan ke salah satu curug yang sangat populer, namanya Curug Pengantin cenah, Pak. Teh Gunung Cimanggul untuk di Jacil. Oh, itu tuh. Lihat tuh. Oke. Kan aku tahu. Mana? Tuh. Oh. Dia itu dia seragam. Apa seragam itu? Seragam. Mana enak tuh. Bu. Bade mayoran, Bu. Oh, palakran. Mohon. Oke, para sahabat ya, kali ini kita sudah sampai di salah satu perkampungan. Ya. Air terjunnya di bawah sana. Kita akan ke sini dulu ya. Jadi dia ngekun tadi pan curug kata E2. Lebih. Oke teman-teman ya, hari ini saya sudah sampai di salah satu persawahan yang begitu indah. Lihat ya, panoramanya yang begitu indah di sini. Teman-teman di sana ya, kita akan rencana menelusuri apa jalan aliran sungai Susukan ini. Susukan, wah pokoknya bahasa Sunda Susukan pokoknya dulu sahabat sadayanya. Nah, apa Susukan tadi teh kalau itu curugna terus rada kadangu aliran sungai ini. Oke. Oke, para wargi sadaya, sahabatnya ya tingali susukana meni sakitu jernihna nya. Ieu teh tiwahangan Cibeureum Cimangu nya ieu teh cai ieu teh. Tah pokona mah tuturkeun para sahabat sadaya di dieu abi ningali gunung tuh lain ditu nya. Pokona mah tuturkeun terus vlog sim abdi tentang edisi ulin ka sawah sahabatnya. Tuturkeun soalna di bakal aya view anu rada mantap yaitu Curug Panganten. Sakitu tuturkeun we si abdi. Oke, para wargi sahabat sadayanya si abdi tos dugi ka curugnya nya, tos kadangu tah sora curugna. Orang coba tingali itah ieu teh Curug Panganten tuh. Para sahabatnya ieu sakitu jurangna ke palih ditu nya. Urang coba ningali view curugna nya kumaha tuh tingali para sahabat. Ieu curugna katingali dieu urang ka palih dieu supados ada enakeun nya kawan. Oke para sahabat ya, ya abi ningali curug cina di palih dieu tuh sahabat. Eta salah satu curugna rada kahalangan eta teh gul tatangkalan eta tah kalau kawung. Nah, di situ ge ada salah satu bendungan nya. Tuh, pokoknya ya mantap. Biar rada nih di palih dieu kitu nya rada nih heula. Tuh, mantap. Tuh. Oke, para wargi sahabat sadaya, sing abdi teh bade ngalih ka saung si Abah. Nya tingali curugna tuh meureun ngucur kitu tuh wah. Jurang eta teh dulurnya. Tuh luhurna pisan. Pokona mah nya. Abduh di dieu ge aya caket lemurnya, ieu teh lemur Cigadung namina teh. Itu tah, ieu teh dusun. Dusun 3, dusun 4 hilap deui abdi teh itu. Pokona mah tuturkeun. Di ge aya saung deui tah, saung si Abah duka saung saha eta teh. Jadi guys, seueur tangkal kalapanya, wah. Seueur tangkal kalapa sahabatnya, pokona mah tuturkeun. Tah, di ge barudak tos kapalih ditu. Rada enakan, pokona mah nya tuturkeun sakitu di pusat mah. Nuhun. Oke, para wargi sahabat sadaya, sim abdi tos dugi ka saung si Abah. Nya, napun di dieu teh si Abahna teh teu aya nya. Jadi rada enakeun meureun bebas kitu nya. Di saungna ge lumayan lah kangge ruang riung di dieu nya. Tah curug teh palih dinya tah sahabat. Tah. Info masak. Iya para sahabat. Tah. Iya para kawan-kawan. Kalau tinggal ngubah tinggal ngojek ka bawah dieu lah. Gaskeun. Oke, para sahabat sadayanya, sim abdi di teh nuju ngawasuh heula beas cenah tadi teh edisi masak di saung si Abah. Ya, ieu teh bade edisi masak di saung si Abah, tinggal view-na meuni sakitu indahna nya di palih dieu. Tuh, di palih dieu teh nya ieu teh. Tah, tadi curug di dieu, curugna teh para sahabatnya, mantap ya pokokna mah. Nya, syukurkeun we sim abdi ya. Kita eksekusi teman-teman ya. Di saung si Abah gitu nya. Tuh, view-na meuni mantap pisan eta ieu nya. Para sahabat di dieu nya di saung si Abah. Oke, para sahabat sadayanya, tiba-tiba turun hujan di sini. Lihat. Terus ada daun can, ada daun tuh. Mana? Tuh, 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 daun tuh. Hujan-hujan kieu mah masak euy. Hujan. Belum pengen gede hujannya. Tuh. Tuh. Masak, masak. Nih, Badak nih. kita lagi Belum lupa. Hujan ya. Terus ya, Pak. Iya. Tuh. Curug panganten. Belum nih. Wah, yang kedarieun naon masak. Wah, bedog digeger. Kalau sobat ya kita Kakak susukan aja. Susukan palit. Beri Kamu eueuh aing dah moal bisa. Coba dengan mana? Mana tahu? Ada mah ka di kemarin bejakeun gitu. Wow. Lamun anu iya mana? Loba gitu. Aya uap. Mana lagi kalau lagi loba. Aya uapan. Apa terus? Mana we? Kalau nu kolor. Oke teman-teman, ini kita lagi mau pesek kelapa lagi ya. Sepuke deh tinggal ngadek oge wa. Teuing palalaur. Tong loba komen, nyaman nginum we lah. Jadi aja kalapa jangan sih. Kumaha wa? Perasaan geus kumaha ya, geus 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 ngaliwat wararag teu wa ye. Iya. Nya kemarin Ayo lagi hubungan kayak subi kok tidak parah. Tuh anjir gitu. Udah gitu ya. Ieu. Pokoknya minum kelapa sambil menikmati pemandangan kayak gitu. Tujuan. Liur cah ya. Ge kenaon ge? Apalagi belah Ge. Kenaon eta? Malah kadu. Mah kadu. Lauk di Cipote ini nu ge mah kadu nih. Kamu Cikadu mah kadu cicing. Ih, Korobet. Entah. Saya itu saya itu teh. 2.000. Hayangeun, hayangeun. Kan sana tuh. Oh bener mana lo? Hitam beda jerona lagi 50 lah. Tuh juga memek kan. Mana mana? Sia. Coba lagi ya. Kembali ke.